Lamun hayang cerdas kan aya tulis dina piring cician cai hujan min tazakuri jironin bidi salami mazajada manjara min muklatin bidami maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim dua bet amhabati rihu minta cician cai hujan langsung ulah kena ulah kena naon ngaranna kenteng ulah kena naon langsung malam Jumat inumkeun ka budak. Insyaallah seringan, insyaallah cerdas. Eta hikmah tina bet tina burdah. Baheula bapakna nyieun ka Haji Pendi. Nyieun alhamdulillah dijieun ku jana teh tabur. Ku bapakna tabur tah dijieun. Prak aya nu ngihan budak. Diidum ku nyana. Atuh kos kieu balukarna ieu. Salah nginum ajur jadi kieu geus nasib berhenti ditu nanya ya nyangakeun sadaya-daya teh kasalahan. Nyana ge waktu nginum nak bau jengkol cenah ieu beureun tah hayang cerdas tarekahan jieun. Masya Allah Karim.